dengan karomah Tuan Syekh abdi nyuhunkeun kasalametan Gusti. Bahlul, Bahlul, ngaran Ahmad, Ahmad Bahlul. Aya murid ngaranna Syaron Kiai. Ngariung, ngarani kade. Tah. Geus kawin sia. Can. Umur? Sori sia. Kolot kulit segera teris, 30 lewi. Can kawin keneh bae. Apa urudaikun? Urudaikun mah ya bae ceknya. Lagi ngadalil, kulu sakit toh laki toh. Tiap andoragag ayah numul. Ini urang bung ya aki-aki madaikun. Oh, pinter sih ada sar muridain ceknya. Jadi sih can kawin. Numan takula can kawin lain nudaekeun ngan engke tanggung jawab setelah kawin kumaha bodoh sia mondok bae diain sia teu boga kayakinan tolol sia beh ulah carekan antum mama goblok sia teu boga kayakinan emang sia nu mere dahar eh tuturkeun aing ya tuturkeun kleumpang jeung nyana bari cekal deungeunna dicarekan sia mondok kebal-kebal tuh buka keyakinan goblok meureun sia geus pangang silina jana aduh mangga satung geus tanya ye geuleumpang ukeur leumpang ye eh ceng kadia kadia di ka mana sia dagang gitu ka mana dagang ka pasar aye nu ngarisian sia jeung ngarisian pamajikan saha weh Allah kadeng ikutin sia geus berangkat langkah. Kadang ente. Bener sekedar teh. Enggak. Lempang deui aya nu mikul di sekolah. Pak, ada lah. Bapak ke mana? Ngider cekena ieu dagang. Nu ngariskeun bapak jeung nu ngariskeun pamajikan sah. Heh, Allah atuh urang mah ngan nyarea tungkol. Kadang ieu kucilis ya. Hah? Cekena. Enggak, Pak. Aya naon emang ente. Ya ngadidik budak ieu tolol. Bahlul lah. Yes, berangkat deui teh aya we awewe nyuhun bibi ka dieu bibi ka dieu aya naon Bang Haji ka dieu bibi de ka mana ye ah tuh bibi mah ieu dagang we teh geuna ka kong lembur-lembur aya nu ngarizkeun bibi jeung nu ngarizkeun salah geus Allah atuh kadenge kucilis sia kadenge heh sia ngelambat kawin goblok sia tilu ta opat tilu opat hiji deui berarti Lempang, ayo nini lempang, ayo nini. Nih, kadi, ayo non, ah nini mana kayu main cu, cekin nanti. Ayo non, tenang lagi incu bay, cekin nanti. Ayo nini, iya nungarizkan nini jeng incu jeng salah kisah. Allah atuh, kada ini ku jelis ya. Opat tak saksi tak, kabeh jeng Allah kabeh. Gak sia lamun, ayo minggu harip, kan kada ini sia kawin, ini sia. Waduh. Wah, ngaramun dari Saroni. Kie bet, aing sarua seberapa keyakinan mah. Mun aing ditanya geus anu ngarisian ku Allah. Nyana keun ngalamun kitu tah, dasar wali teh bahlul mah datang deh. Ngalamun sia. Hah, ngalamun sia. Ya, dayakeun ya. Sia anu ngarisian Allah. Mun sia kawin tah lain sia anu ngarisian pamajikan sia Allah keneh. Mereka ngalamun kene bae nu ngarisian si Allah sia kawin tah nu ngarisian pamajikan sia ge Allah nu mantak cakolot baheula awewe teh mawa rizki ulah hese hese Allah nu ngarisian kawin sia gerbe ceknya nah aing ngalamun datang deui guru ampun di guru puara aja ceknya ya Allah ya Rabbi ya karim ya guys aing mah kaikos kitu mah kahartik wae aing nu ngarizkeun Allah pamajikan nu ngarizkeun Allah geus aing lamun uga pamajikan pamajikan teh mawa rezeki lah kan sugih aing kajen nini ge kajen aing kan nini ge nu penting sugih lah abeh ngeunaheun datang deh goblok sia sia galamu lain kawin kan sugih ye nyalindung di gelung sia cakurang karawang meblon
bogoh sia abeh sia tanggung jawab bisa ngadidik ke ka pamajikan jeung ka anak ai kitu menyalindung di gelung ku bahala mun gelungna ragak ngagorolong sia bilung ngagorolong las sia ku ari bae dengkeun ku sia dengkeun dia saminggu ieu aing bakal nyaksian kawin sia ka anak kiai ngaranna Kiai Khalil nyana boga anak eta bakalna nyana menta mas kawinna 70 dinar geus ku sia jadikeun ka ditu terus kawin ku sia ulah teu ya atuh pan 70 dinar eta teh emas kana makan di aing ku boga ya guru macam-macam jeung kana teh. Tapi guru masuk nyawan sekecap nyata. Baliknya na geus jat isukna anu ngagerokeun. Sarani, sia jadi titah ka Imah Khalil ke Khalil. Naon mah? Nyaho jeung bejana mun dikawinkeun anakna ka sia. Lain masalah naon? Atuh mas kawinan sakeu. Aduh. Ira aya titah ka ditu na, isuk ka cenah teh. Ha geus. Aku mah isuk bae. Datang ka imah nyana terus sapan magrib dah. Mun mandi salat, isya salat. Langsung nyana mentes isya teh sare hudang lah jam 12. Mandi wudu santri ngarek kiai atuh. Isya teh mun bersihin kos kitu. Langsung jadi salat, salat hajat nyana tadru ka Gusti Allah aya babacaanana khususna mau dibacakeun. Bohong Gusti direkam. Aya babacaanana khususkan mau dibacakeun tah babacaan asli tah. Anu. Sirik kana ka Gusti Allah dengan bacaan eta meunang ti guru Bahlul teh di jam 12, jam 1, jam 2, jam 3. Langsung babacaan beres di luhur agak kamu. Masya Allah terbukti nyana dicokot 70 dinar bener pas amat kunaon teu dileuwihan sih. Masya Allah nyana teh teu ngaku diri aing mah teu aya nanaon aing dididik ku guru aing Bahlul ngaranna dibere wiridan ku guru aing Bahlul ngaranna ku ari terbukti lain aing nang guru aing geus kumaha isukan bae geus teh lah begitu isukan langsung aya deui nu nitah ka Imah Kiai Khalil berangkat deui ngana ka ditu bari dibawa tah beusi dititah nikah bener bae datang ka ditu isaroni mun aya mah kieu ditah ka dieu teh mama geus kolot mama boga anak binten dua nu hiji tetehna nu hiji adina na ieu deukeut teh adina mangga deukeut tetehna mangga ngan lah geus kajen ku bagian nu tetehna bae lain masalah teteh jeung adi jeung syaratna heula gampang teh urusan teteh jeung adi mah lah kitu-kitu keneh teh kana. Eueuh nanaon ieu mah ngan menta di mas kawinan 70 dinar mawan teh ka dieu. Awas sih cekin lagi coba buktikan tah guys gara sila ka dia sila coba gerokin Kiai Bahlul supaya nyaksian nyaksian nyana mah barang datangnya gara selain assalamualaikum lain Kiai Bahlul aing matita tadi gedek datang aing dek nyaksian sia nikah aing lele di lauhil mahfud kudu di mas kawinan 70 dinar aing namual kebel bakal balik ke negeri aing asli geus aing memeh sia memeh aing balik aing hayang neuleus sia heula kawin jeung hayang neuleus sia heula walimah aing hayang neuleus sia heula mah pamanjikan aing mah balik ka negara aing asli langsung ditikahkeun disaksian ku Ti Bahlul 70 beres nikah walimahan dahar biasa segala rupa nanya-nyana Kiai Saroni teh eta wiridan meunang henteu diwiridi ai teu darurat ulah lamun darurat beunah dibikin ka batur ulah wae kajang batur siap bae heula samikiran batur sia ge kos kitu heula teh geus kitu mah nah ieu
beres walimah langsung kan di booking bawa ka ditu menang tilu poe mawat ki bahlul. Lah eta teh waliullah mah kos kitu. Nyahun segala rupa. Tak eta teh mere kayakinan dibuktikeun heula aya nu liwat. Tah sasi anu ngarisian jeung pamajikan sia Allah kadenge geus sia. Urang kan di dongengan kitu teh ku ki bahlul maksudna mah lain ka murid-murid sarone teh jang urang kabeh. Ula cang cahaya, urang nu ngarisian Allah, pamajikan nu ngarisian Allah. Ula bingung-bingung, ula anak asanang urang, geus urang boga bere pamajikan, urang teu boga penta. Asana lobaan menta ye kajeng kumaha. Asana lobaan menta ye kiai aya-aya mah cenah urang kos kitu. Tugdur mah kula nu dagang, kula nu nganapakahan salaki. Dibalik ye mah, nyana di luhur ai napakah kudu kula. Kecuali nyana dihandap. Ah, geus babari kos kitu ye. Geus bae ge pasti ini peuting, Neng. Kakak dihandap sebab lah iyalah. Nah, istimewa urang mencarita dongeng wali-wali nyahoeun segala rupana. Begitu ditanya, "Mama, emang eta kumana ngadoa mama?" Lain di lauhil mahfuz dan geus jelas. Geus kos kitu, eta kumaha bisa kanyahoan tadi? Huwa akhizum binasiatiha. Deuk ku kumaha ge nang Allah. Urang kuariti imah ka dieu lain nang urang nang Allah kade teteh urang diuk lain nang urang nang Allah ieu mah keur ningkatkeun kayakinan pan tadi ge setelah wujud tidak mokon 20 nu mustahilna bari ningkatkeun kayakinan ulah asa nang urang kabeh ge kiai lamun bisa ngaji asa nyana geus cilaka kudu bisa ulah asa urang Gusti abdi teteh katitipan ilmu nyanggakeun sadaya-daya kumaha Gusti merena bae. Kadang-kadang panjang, kadang-kadang pendek. Wari geus sebel. Boh, kiai cenah geus tetangga sebelah ge leuwih teuing. Atuh pan tadi ge huwa akhidzum binasiat. Iya, siap protes bae ka aing nang Allah, belon. Tuh, ieu urang carita wali mah kos kitu tah. Masyaallah. Nang Allah kabeh ge trek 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 trek. Nah, geus aslina urang mun tak dikumpulkeun di dieu nang Allah tak dek dikamanakeun mun lain dek dikasorgakeun.